Kila wa alla yaksurat takarruru. Kila menurut sebahagian kaul. Wa alla yaksurat takarruru ay wa min syuruti fasohatil kalam. Di antarana syarat-syarat fasohatil kalam Allah yaksurat takarruru mihape temenang loba ngabulak balik lafad, ngabulak balik kalimat dina kalam. Ma makna takror zikru syai'i marrotan ba'da ukhra. Jadi menuturkan hiji perkara itu berulang-ulang teu sakali. Tanya. Kade teu meunang tah. Itu salah satu di antara syarat fasohatul kalam. Seperti mana kaqaulil mutanabi, seperti ucapan mutanabi, wa tus'iduni fi ghamratin ba'da ghamratin. Sabuhun laha minha 'alaiha syawahidu wa tus'iduni. Lan bejoaken ing ingsun fi ghamratin ing dalem kesulitan, ay asyiddah ay fi syiddatin ing dalam kesulitan suwiji. Ba'da gomrotin ing dalem sausane kesulitan kang weweneh. Opo sabuhun kuda kang bagus lungone. Laha ikut tetep kadwe sabuh minha hale tetep saking sabuh alaiha ing atase sabuh syawahid utawi piro-piro saksi utawi piro-piro tondo syawahid piro-piro tondo kang nuduhaken ing atase cerdase ieu kuda. Tu tinggal ijang watus iduni pi gomrotin ba'da gomrotin sabuhun laha minha 'alaiha syawahidu. Dina lapad sabuhun laha minha 'alaiha. Kan di dia mengulang-ulang kalimat ha anu buat kembali kana naon? Nu buat kembali kana sabuh. Nah, jadi kusabab banyak takror dina ieu kalam. Maka kumaha? Maka kharajal kalamu an wasfil fasohah. Keluar kalam tina sifat fasohat. Fala yusafu bimadza? Ay bil fasohah. Walal idhofatu jeung deui teu meunang banyak idhofat. Jadi jangan terlalu banyak, jadi jangan banyak idhofat dina kalam anu fasih. Seperti mana contoh banyak idhofat? Hamamata jar'a haumatil jandalis ja'i pa'angta bimar'an min su'ada wa masma'i. Isja'i ngelagu siro. Ya ucapan Ibnu Babak. Ya, ucapan Ibnu Babak. Ngaranna Abdus Somad bin Mansur bin Hasan bin Babak. Abul Qasim. Wafat tahun 410. Isja'i nyuara siro hamamata jar'ahe merpati. Hamamata jar'ahe merpati. Ing dalem padang pasir kang rata. Kang duwe batu-batuan. Paang tamang paang timang kau teu siro iku bimar'a ing dalem tempat kang katingali min suada saking ning suad wa masmailan tempat kang ngarungu. Tempat kang karungu saking ning suad. Tinggal jang lapad hamamata jar'a haumatil jan dalis ja'i. Aya idopat tinggal jang tina hamamata kana ja'a, tina jar'a kana haumati, tina haumati kana al jandali. Ayo. Nah, teh mimma yuhilu bil fasohat. Cek sebahagian kaul itu diantara hal anu mentak menodai karena kapasohatan kalam. Ya Sahib Ibnu Abbad ya. Ismail bin Abbad bin Abbas at-Tolaqoni Abul Qasim. Iya kawal idhofatil mutadakhilah. Kade jaga anjeun tina idhofat anu mutadakhil. Fa innaha la tahsun, itu tidak bagus. Lamun keur make moyokan batur alus.
keur make moyokan ngahina batur bagus. La tasunu illa fil hija. Lamun dina hija dina ngagogoreng batur teu jadi masalah. Loba idopat. Mun dina keur muji mah teu meunang. Iya kawal idofat al mutadakhilah. Kartos. Cuman wafihi nadhurun. Wafihi nadhurun. Cuman dina nadhur eta wafihi nadhurun. Di situ terdapat nadhur. Diperlu dipikiran. Naon sababna? Karena dina Al-Qur'an ge kan aya. Al-Qur'an ge aya. Li anna fil Qur'ani was sunnati ma la yakadu yuhsa min dzalik. Oh bana Qur'an oge. Zikru rahmati rabbika. Tina zikru kana rahmati. Tina rahmati kana rabbi. Tina rabbi kana kaf. Nya. Makana wa fihi nadhurun. Li anna dzalika in aqsa in afdo ila thiqali fil lisan faqad hasalal ihtirazu anhu. Sebab lamun lobana idopat itu naon? Eta bisa naon menerapkan kana berat diucapkeun ku lisan, maka geus cukup ku tanapur. Teu kudu make syarat, teu kudu mensyaratkan kasratul idopati wa kasratut takror. Wa illa fala yukhilu bil fasoha. Nah, lamun cara teu berat kana lisan, maka fala yukhilu bil fasoha. Maka teu mentak mencacat kana kapasohatan kalam. Itu arti wa fihi nadhurun. Anjeunna? Wa fihi nadhurun. Wa fihi nadhurun. Ijak Imam Subki kitu, li anna fil Qur'ani was sunnati ma la yakadu yusamin dalik. Jadi dina Al-Qur'an jeung as-sunnah itu banyaknya idopat, ngabulak-balik idopat, ngabulak-balik lafaz anu moal bisa kahitung. Saking lobana wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Ngabulak-balik ha. Kartos. Tapi cek Syekh Abdul Qahir mah kumala syakka fi thiqali dzalik bil aksar. Itu memang kebanyakanana. Jadi lobana idopat itu, lobana idopat jeung lobana ngabulak balik itu memang sikol berat. Itu kebanyakanana. Wa innama huwa qad yasunu idza salima minal istiqroh. Terkadang bagus lamun cara salamet tina istiqroh, tina teu dipikaresep. Ya seperti anu ayana Al-Qur'an itu masukna ka dinya. Makana tandir Imam Subki ya, cek anjeunna wa fihi nadhurun li anna fil Qur'an was sunnati ma la yuso. Nah itu ditandir deui, perlu dipikiran deui. Sebab nu aya dina Al-Qur'an mah masalima minal istiqroh, lobana idopat jeung lobana ngabulak-balik lafaz nu aya dina Al-Qur'an itu salamet tina istiqroh, tina dipikaresep. Jadi bagus eta mah. Hartos. Dan hadis Nabi innal karim abnal karim Ibnil Karim, kon dibulak-balik lah pada Al-Karim itu bagus, itu jadi masalah. Terus, wa hadduha fi mutakallimin syuhir malakatun alal fasihi yaqtadir balagatul kalami an yutabiqa limuqtadal hali wa qad tawafaqa wa hadduha. Adapun pengertian fasohah fi mutakallimin halna sifat pasohat itu aya di mutakallim. Nah itu suhiro parantos itu telah dimasyhurkan, geus populer di kalangan ulama ahli balaghah. Naon cenah? Malakatun alal fasihi yaqtadir, yaitu malakat ay sifatun rasikhatun fi nafsil mutakallim. Jadi sifat anu nancep anu melekat dina hate si mutakallim. Keahlian anu melekat dina hate si mutakalim, sifat anu melekat dina hate si mutakalim, arti melekat kan teu bisa lepas. Muncul bahasa Syekhuna manaonnya sakulit sadaging melekat teh nya. Itu bahasa Syekhuna nya Kang Warudiong almarhum itu sakulit sadaging. Jadi geus melekat nya. Geus melekat jeung hatena si mutakalim. Yaqtadiru alal fasih ay yaqtadiru biha ala ta'biri an maksudihi bil kalamil fasih. Jadi si mutakalim dengan sifat tersebut mampu ngadatangkeun tina makna nu dimaksud ku si mutakalim dengan kalam anu fasih. Dengan kalam
anu pasih. Jadi kalam nu kumaha? Kalam nu salamet tina tanafur, tina dha'fu ta'lib, jeung salamet tina ta'kid. Itu yaktadir. Nah, ditabir dengan yaktadir itu tidak disyaratkan. Dina fasohatul mutakalim kudu at-ta'bir, kudu gawe ibarat secara pakluna dengan kalam pasih. Dengan kalam anu pasih. Nu penting yaktadir mampu. Maka qad takallamal fasihu bi ghairil fasih. Maka bisa saja jelema anu fasih itu berbicara dengan kalam anu guer fasih dan itu tidak mengeluarkan pala yukhrijuhu an kaunihi fasihan. Itu tidak bisa mengeluarkan si mutakalim daripada keberadaan mutakalim adalah orang anu fasih. Naon sababna? Sebab nu dimaksud lain mentakbir secara mentakbir secara wujud ibarat dengan fasih, bukan. Wujud takbir dengan lapad anu fasih, nu penting mampu. Jadi boga kamampuan, boga pangabisa pikeun ngawujudkeun kalam anu fasih. Kadatangkeun ibarat anu meskipun secara faktana teu ngadatangkeun ibarat anu naon sababna? Sebab terkadang si mutakalim qad takallama bi ghairil fasih. Model contoh tadi. Ya, Parosdak. Wa ma misluhu fin nasi illa mumallaka. Abu ummihi hayyun abuhu yuko. Hadza takallama bi ghairil fasih. Maka fala yukhrijuhu an kaunihi fasihan. Akan terkadang orang anu fasih itu mengatakan kalam anu guer fasih ya kena tujuanna ngaikhtibar, ngaringkes atau memang aya motivasi manehanana. Aya sesuatu anu ngajak kana hate manehana supaya ngadatangkeun kalam tersebut. Makanya bahasa yaktadir henteu yu'abiru. Lamun teh yu'abiru kudu tabir bil fa'li. Jadi kudu gawe ibarat secara buktina. Jadi bukti ibaratna kudu kitu wae. Makanya yaktadir. Nu penting mampu ngadatangkeun kalam anu fasih. Paham? Itu sifatan, itu tarif pengertian fasohatul mutakallim. Paham? Balagatul kalami an yutabiqo limuqtadul hali wa qad tawafaqo fasohatan wal muqtada mukhtalifu hasba maqamatil kalami yu'lafu. Balagatul kalami an yutabiqo. Nah, balagatul kalami ari sifat balagoh. Nah, tuntas musannif nyaritakeun sifat paswat yantakil intakola ila al kalami anil balagoh. Tuntas musannif nyaritakeun tentang pasohat. Nah, enak musannif pindah nyaritakeun tentang balagoh. Balagotul kalami an yutabiqo. Ari sifat balagoh dina kalam. Sifat balagotul kalam itu adalah an yutabiqo limuqtadha halin. Jadi keberadaan kalam itu mutobik. Nah, arti mutobik itu ai istimal. Nah, penjabaran Imam Isomuddin Ibrahim Isomuddin Imam Isom. Ya, di kitab Al-Atwal. Jadi penjabaran itu ai an yastamila. Jadi arti mutobik teh al-istimal, mencakup. Tah ieu pentafsiran Imam Isom itu digunakan ku Syekh Abdullah As-Singgiti dina kitab Faidul Fattah Syarah Nuril Iqoh. Ngan tafsiran Imam Imam Isom ieu dikritik ku Imam Hakim As-Sayalikuti dina Hasyiah Mutawwal. Nah, tapi gue rek ngikuti ge teu naon. Yang orang mah bebas. Dauh pangabisa.
Bisana urang mah tibatur. Jadi menang. Rek make patokan Imam Isom ngamanaan mutobik di dia. Rek make patokan nu sejen jadi masalah. Ulangi, balagotul kalami ari sifat balagoh dina kalam itu adalah an yutobiko. Jadi kalam itu akur. Keberadaan kalam itu ngakuran akur sesuai atau ngawengku mencakup limuk tado halin kana sifat nu diterapkan dengan hal. Sifat au diterapkan dengan hal. Nah penting orang kudu paham naon ngaran muktado jeung naon ngaran hal. Buka kana sarahna. Buka kana sarahna. Ma maknal hal wa ma maknal muktado. Ingali. Al halu huwal amru da'i ila takallumi ala wajhin maksus. Wa dzalika bi an ya'tabira ma'al kalamil ladzi yu'adda bihi aslul an ya'tabira ma'al kalami alladzi yu'adda bihi aslul makna khususiyatan ma. Jadi ngaran hal itu adalah al amru da'i ila takallumi, perkara anu ngajak si mutakalim. Perkara anu ngajak kasih mutakalim ngamotivasi mutakalim ngadorong mutakalim ila takallumi kana berbicara. Ai ilal ityani bil kalam. Karena ngadatangkeun ucapan itu ala wajhin maksus dengan cara anu khusus. Ma makna dzalik? Artinya bagaimana? Wa dzalika bi an ya'tabira ma'al kalamil ladzi yu'adda bihi atau yu'addi bihi aslal makna khususiyatam. Aslal makna maf'ul lapad yu'addi khususiyatam maf'ul lapad ya'tabira. Bi an ya'tabira rupana si mutakalim ngareken ma'al kalami serta ucapan nu didatangkeun ku si mutakalim atau anu didatangkeun ku si mutakalim kalam tersebut untuk makna asal alladzi yu'addi anu mana si mutakalim anu kana kalam tersebut duduhkeun kana makna asal gitu. Nah ngareken kanon khususiyatama kana khususiat anu henteu tertentu. Nah, khususiat di dia naon jang? Nah, di dia orang contohan naon di dia mah naon heula? Naon cenah? It panjang teh. Si Aid it panjang teh. Ngali. Naon di dia? Khususiat di dia naon? Khususiat di dia tilu we. Iji ada mutakid, nuka dua lawajil istihsan, tilu takid ala wajil wujub. Itu khususiyat tamak. Nah, halna naon hal di dia. Hal pikeun pertama na cenah khuluwul mukhatab anil hukmi. Terus atawa naon? Bila taraddudin. Khuluwul mukhatab anil hukmi ma'a taraddud. Jadi nang cenah inkarul mukhatab tingali. Jadi ngaran hal itu naon? Al amru da'i perkara anu ngajak ngamotivasi mutakalim tah ye. Naon? Kosongna si mukhatab. Hal tah. Kosongna si mukhatab tina hukum bari teu ragu eta hal, kejadian hal teh. Sifat ya. Sifat anu da'i lil mutakalimi anu ngajak kasih mutakalim kana ngadatangkeun kalam. Ngajak kasih mutakalim ngamotivasi kasih mutakalim. Ulangi.
kosong nasi mukhotob tina hukum, bodoh nasi mukhotob kana hukum bari teu nyaho. Bari teu ragu kana hukum tersebut, teu aya tarodud, teu aya. Total we imah total bodoh. Teu nyaho nasi mukhotob kana hukum total. Eta hiji sifat anu ngamotivasi ngajak kasih mutakalim. Mutakalim teh kudu ngadatangkeun ucapan nu diarahkeun kasih mukhotob tersebut, naon cenah? Kudu ngarekeun kana khususiat anu tertentu yaitu naon? Adamut takkid. Nah, masalahnya wujud mukhotob anu kosong hatena, bodoh tentang hukum nangtungna kijahid. Nah mutakalim je rek ngabejaan kasih mukhotob tersebut karena hukum nangtungna kijahid. Maka ucapan nu diarahkeun ku si mutakalim, ucapan nu didatangkeun ku si mutakalim kasih mukhotob tersebut kudu make khususiat naon? Ada mutakid. Ulah make taukid. Ceuk urang kieu kasih mukhotob jaidun qaimun. Jaid nangtung. Tak ieu bahasa jaidun qaimun. Anu nuduhkeun kana asal makna subutul qiyam li Zaidin, tetep nanangtung ka eta mana asalnya. Mana asalnya tetep nanangtung kaki. Nah, ucapan jaidun qaimun anu diarahkeun ku si mutakalim kasih mukhotob anu teu nyaho kana hukum nangtung naki jaid teu make parabot taukid. Tadi kalam naon? Kalam balik ngaranna. Jadi ngawengku nalapat jaidun qaimun kana adam kana khususiat ada mutakid. Anu mana ya khususiat ada mutakid teh nu diterapkan dimotivasi ku naon? Ku bodoh nasi mukhotob teu nyaho nasi mukhotob kana hukum nangtungna ki jaid. Teh teh balagoh nu kitu teh ngaranna. Nu kitu ngaranna balagoh. Mun kieu we masalahnya. Haik ucapan tersebut diarahkeun kasih mukhotob anu teu nyaho kana nangtungna ki jaid teh make parabot taukid inna zaidan qaimun sesuai teh mutadal hal. Da anu diterapkan ku tingkahna si mukhotob mah naon cenah lain ucapan anu make parabot taukid tapi ucapan anu make khususiat adamut takkid. Paham? Pa adamut takkid khususiyatun min khosaisil kalam. Nah maka tenaukidan itu adalah khususiat daripada khususiatna naon? Ya kalam. Tur. Patur mana? Itu tuh hurung kencang. Itu hurung kencang. Jangan. Eta. Hadis. Kartu itu. Aina nu kadua tuh. Aina khususiat kartu naon? Takkid ala wajil istihsan. Takkid ala wajil istihsan. Naukidan kalam tur alus ya, ala wajil istihsan ya, ala wajil istihsan tos gitu ala wajil istihsan tak naon cenah. Nah itu sesuai, nah itu khususiat au diterapkan ku naon ku tingkah nasi mukhotob nomor kedua mana khuluwul mukhotob anil hukmi ma can yakin mukhotob teh kana nangtung naki jaid tapi aya ragu. Nah ragu itu kan marotibul ilmi jang. Tingkatan ilmu kene. Tahapan ilmu. Tina teu bodoh, tina bodoh kan kana waham. Nyangka jaid teh nangtung. Tina waham kana ragu 50%. Hatena nyebutkeun jaid teh nangtung, nyebutkeun teu nangtung. Eta tarodud ngaranna. Nah anu ragu kan otomatis. Condongna kana naon? Condongna kana yakin. Itu. Makanya jelema nu ragu itu tolib, yakni mencari karena keyakinan. Nah, si mukhotob teh ieu masalah mah. Si mukhotob teh aya naon? Kosong hatena tina naon? Can nyaho. Cocok kosong hatena tina yakin kana yen kijaid teh nangtung. Itu maksudnya. Can meyakinkan kosong hatena tina meyakini kijaid teh nangtung. Tapi geus aya tahapan ragu dina hatena. Ngadenge beja ki jaid teh nangtung cuman ti saurang. Ai ti saurang kan can kuat kan hate teh. Bener kitu nangtungna. Teu ujug-ujug yakin. Nah aya tahapan tarodud. Ningkat tina bodoh pisan kana ragu. Nah, raguna si mukhotob nya kana hukum nangtungna ki jaid itu naon? Itu adalah hal, sifat.
anu ngadorong ngajak kasih mutakalim, si mutakalim kudu ngadatangkeun ucapan nu diarahkeun ka si mukhatab tersebut make khususiat naon? Takkid ala wajib istihsan. Di taukidat tur alus naukidanana. Maka kumaha? Di mana aya si mutakalim, di mana aya si mukhatab, di mana keberadaan si mukhatab hatena ragu kana hukum nangtungna Ki Zaid, maka kumaha? Ucapan anu nuduhkeun kana tetepna nangtung kaki Zaid nu diarahkeun ka si mukhatab tersebut eta kudu make parabot taukid. Ucapkeun kumaha? Inna Zaidan qaimun. Talapan inna Zaidan qaimun dia ngawengku kana khususiat naon jang? Takkid ala wajil istihsan. Ya. Inna Zaidan qaimun tu ngawengku kana khususiat takkid ala wajil istihsan. Nah, ieu teh nya diterapkan ku naon cenah? Diterapkan ku tingkahna si mukhatab naon cenah? Ragu kana hukum. Teh sifat balagoh nu kitu teh ngaranna. Di kalam tersebut naon cenah? Mencakup kana khususiat nu dipikahayang ku halna itu. Nu diinginkan kudu jadi halna, nu didorong kudu jadi halna. Aina inkar. Khususiat naon? Takkid ala wajib naukidan kalam. Nah, ari halna naon? Inkarul mukhatab, inkarnasi mukhatab. Nah, inkarnasi mukhatab itu adalah al-amrud da'i. Perkara anu ngajak, perkara anu ngamotivasi, perkara anu ngadorong si mutakalim. Ila takalum ay ilal itsyani bil kalami kana kudu ngadatangkeun ucapan nu diarahkeun ka si mukhatab tersebut wajib make parabot taukid. Maka kumaha cenah? Datangkan ucapan ka si mukhatab anu inkar kana hukum wajibna, kana hukum nangtungna Ki Zaid, basa kumaha? Inna Zaida qaimun. Inna Zaidan qaimun. Sanya-nyana Ki Zaid eta teh qaimun anu nangtung. Inna Zaidan qaimun. Tah bahasa inna Zaidan qaimun itu kalam balik. Nu diarahkeun ka jelema nu inkar kana itu kalam balik. Naon sababna? Sesuai jeung nu dipikahayang ku halna si mukhatab. Nah, jadi patokan balago itu kudu sesuai jeung anu dimotivasi ku hal. Soke kiaskeun nu sanesna. Itu nya sesuai dengan kiaskeun nu sanesna kadinya. Itu arti pengertian balagotul kalam. Jadi ayan yastamila menang diartikan ku istimal. Itu tafsiran saha Imam Isom. Ibrahim bin Arabsyah nya. Terkenal dengan Isom, Imam Isom. Pengarang kitab Al-Atwal. Kitab Atwa 2 jilid dicetak di Darul Kutubil Ilmiyah. Cuman ya perlu perlu bener-bener di ieu deui. Cetakan Darul Kutubil Ilmiyah Al-Atwal. Itu banyak tambahan-tambahan dina kitab Mutawwal. 2 jilid. Isom. Minal muhaqqiqin ahli tahqiq anjeunna. Nah, tak ieu tafsiran Imam Isom itu dipakai ku Syekh Abdullah Asy-Shinqiti. Dina kitab Syarah Nuril Iqoh Faidul Fattah. Ya, iya. Mati jadi masa orang ikuti karena pendapat Imam Isom itu paling babari kapaham. Itu arti mutobik. Artos. Nah, waqad tawafaqo pasohatan. Tah ieu sifat tah ieu kalam balik eta kalamnya anu disipatan ku sifat balagoh jang kudu tawafaqo pasohatan ya kudu cocok dengan sifat pasohatna. Pala yusopu minal kalami bil balagoti ila al fasih. Maka teu disifatan tina ucapan jang tina kalam dengan sifat balagoh terkecuali kalam anu Pagoirul fasih la yusopu bil balagoh. Maka nu teu fasihat teu disifatan ku balagoh. Maka idzan pasartul balagoti mada al fasoha. Jadi syarat balagoh itu adalah pasoha. Itu arti waqad tawafaqo pasohatan.
Jadi kalam anu disipatan ku sifat balago bimutobaqatihi li muqtadul hal la budda an yakuna fasihan bisalamatihi minat tanafur wa minat ta'qid wa min du'afit ta'rif wa minat ta'qid. Itu diwajib mesti keberadaan kalam nu disipatan ku balago teh kudu paseh. Pasehna kunaon? Ku salamatina tanafur, salamatina du'afut ta'rif, salamatina naon? Tina ta'qid. Paham tuh? Wal muqtado mukhtarifu hasba maqamatil kalami tu'lafu. Fin nusakhil matbu'ah allati baina aidina yu'lafu. Jadi siga naon siga hal tina kalam. Tapi aksarun nusakh itu kan dengan tu'lafu. Jadi hal tina maqamat. Naon cenah? Hal tina maqamat. Wal muqtado mukhtarifu. Nah, khususiat jang anu dipasang dina ucapan. Khususiat sifat anu diterapkan dina ucapan, nu dipasang dina ucapan, nu dimotivasi ku hal, eta teh mukhtarifu beda-beda. Tidak sama. Beda-beda hasba maqamatil kalami, tergantung beda-beda na makom hal anu ngamotivasi kana kalam. Tergantung beda-beda na makom, beda-beda na hal dina ucapan, dina kalam tersebut. Tu'lafu anu maklum di kalangan ahli balago. Tapi ini kadejang aglabiyun, ini kagalibanana, lolobana. Naon sababna? So terkadang ikhtilaf makomna tapi tunggal muqtado. Naon cenah? Terkadang ikhtilaf makomna tapi tunggal muqtado. Seperti mana? Kata'zim wa tahqir. Ngamuliakeun musnad ilaih, ngahinakeun musnad ilaih kan beda-beda. Qasdu ta'zimil musnad ilaihi wa qasdu ta'zimi wa qasdu tahqirihi. Tujuan orang ngamuliakeun musnad ilaih, tujuan orang ngahinakeun musnad ilaih kan hal sifat. Cuman ngamotivasi karena muqtado anu sama, naon? Tankir. Ya, musnad ilaih dinakirakeun karena ta'zim. Liqasdi ta'dib, urang ngamuliakeun musnad ilaih. Contoh, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasul dinakirakeun naon? Dita'zim karena ngamuliakeun. Tapi terkadang ya naon? Musnad ilaih ditakbir dengan isim nakiro dikarenakan tujuan tahkir ngahinakeun. Ngahinakeun tujuanana. Ingdi rojul dikuring ayah hiji lalaki masalah. Nah nyebutkeun rojul teh naon? Ngahinakeun tujuan anak masalah. Padahal nyaho sae talalaki teh urang wau. Tapi cenah indi rojul dinakirakeun naon? Tujuanana tahkir. Itu tinggal dijang. Makomna beda teu? Beda, halna beda teu? Beda. Nu ieu mah halna teh takdim, nu ieu halna tah. Tapi yaktadiyani tankir, tapi ngamotivasi kana muqtado anu sama, khususiat anu sama, yaitu nganakirakeun musnad ilaih. Makanya aglabiyun. Tuh, jadi wal muqtado mukhtalifun ay goliban hasba maqamatil kalami. Jadi nu sifat nu diterapkeun ku hal itu naon? Mukhtalifun beda-beda, galib-galibna hasba maqamatil kalami, tergantung beda-beda na makom dina kalam. Tu'lafu halna makom tersebut sudah diketahui, makluf, dikenal di kalangan ahli balago. Jadi aglabi, ya, paham? Kumaha maksudna dijelaskeun ku musannif. Famuqtadhi tankirihi wa dzikrihi wal faslil ijazi khilafu ghairihi kada khitabun lidzakiyyi wal ghabi wa kilmatun laha maqamun ujtubi. Famuqtadhi tankirihi ari hal atau makom, yang hajeng makom teta kene
hal jeung makom eta kene beda bahasa wungkul rekenan sarua makomul kalam tempat cicingna ucapan makom teh tempat cicing tempat nangtungna ucapan. Nah, terkadang kan berdiri na ucapan tejang yakumul kalam berdiri ucapan ini ya takawam ucapan berdiri ucapan yatakawan ucapan berdiri ucapan terwujud itu naon imma tina tujuan mutakalim wa imma tina halul mukhatab tujuan mutakalim ya terkadang tina jadi tina sifat makanya tata kene lamun ditinjau tina segi ngajadikeun tempat berdiri na kalam yusamma makom di karangan makom. Tapi ditinjau tina segi sifat anu berulah alih hal itu ngaranna hal. Eta kene sabenerna. Jadi sesuatu anu memang ngajadikeun wujudna kalam. Mabihi yatakawanul kalam. Nah, maka terkadang yu'abbar tarotan bil makom atau yu'abbar tarotan bil hal. Terkadang ditabir dengan makom, terkadang ditabir dengan hal. Paham? Famuqtadhi hal. Ya. Hal atawa naon cenah hal atawa makom anu ngamotivasi kana nganakirahkeun juz kalam. Awas, domirhu balik ke mana? Kana kalam. Al kalam ibaratun anil jumlah. Wal jumlatu la yu'arraf wa la yunakkar. Teu dimaripatkeun teu dinakirahkeun. Nah berarti yang dimaksud dengan tankir ayat tankiri juz'il kalam. Jadi kalam itu dinakirahkan min haisu al juz'ul ladzi yatarakkabu minhul kalam. Jadi kalam itu disipatan ku nakirah, disipatan ku marifat itu ditinjau tina segi juz susunan kalam. Makanya famuqtadi tankiri ay juz'ihi. Hal makom anu ngamotivasi kana ngadatangkeun juz kalam seperti mustad atau mustad ilaih dengan isim nakirah. Ajolkeun ka hareup hiji khilafu ghairihi ay khilafu muqtadi ta'rifihi. Eta berbeda jeung hal anu ngamotivasi kana ngadatangkeun juz kalam dengan isim makrifat. Hiji tah beda. Tidak sama. Wa muqtadi dzikrihi khilafu ghairihi. Wa muqtadi dzikrihi khilafu ghairihi. Hal anu ngamotivasi kana naon cenah? Kana nampilkeun juz kalam seperti mustad ilaih atawa musnad. Eta teh khilafu ghairihi ay khilafu muqtadi hadfihi. Eta berbeda jeung nu ngamotivasi kana ngabuang juz kalam, mustad atawa musnad ilaih. Itu berbeda. Paham? Wal pasli wa muqtadi paslihi ay paslil kalami an ma qablahu. Hal anu ngamotivasi kana naon? Hal anu ngamotivasi ngajuru atawa makom anu ngajuru ngamotivasi ngadorong kana misahna kalam, yakni tidak mengatopkan kalam. Misahna kalam tina kalam sebelumna eta teh khilafu ghairi ay khilafu muqtadi waslihi. Itu berbeda dengan hal anu ngamotivasi karena nyambungkeun kalam alias mengatopkan kalam karena kalam samemehna. Wa muqtadil ijazi khilafu ghairi ay wa muqtadi ityanil kalami bil ijazi bilafdin aqalla min makna khilafu ghairihi. Hal anu ngamotivasi kana ngadatangkeun kalam dengan uslub ijaz, torikoh ijaz, jalur ijaz, metode ijaz ringkas itu berbeda dengan hal anu ngamotivasi kana ngadatangkeun kalam dengan metode musawah atawa itnab. Beda. Kan lawana ijaz dua, musawah atawa itnab. Itu tidak sama. Semuanya berbeda. Itu teh aglabiyun. Namanya aglabiyun. Jadi galib. Kaprahna memang seperti itu.
Nah, tapi sok terkadang naon cenah motivasi dikru jeung hadpu sarua baik. Ya, jadi nu ngamotivasina ya gitu. Motivasi dikru jeung hadpu kadang-kadang sarua. Dikru motivasina ya ta'zim, hadpu motivasina ya ta'zim. Kadang sarua. Oke, insya Allah bakal kasorang kabehnya. Teu kudu dicolok ti dieu. Sireuh asmanten jang. Urang moal ngarting keneh. Teu kudu dikodok di dieu teu kudu. Kewe kodokna di ditu ge bakal kasorang ku urang. Can halal dikodok ayeuna mah. Ke waktuna.